Masa mana-mana, usaha pemerintah mau ayah hasilnya, namun kurang selaku masyarakat tengah dukung anjuranana. Sangkan putuskan mata rantai nular virus corona, ayah ku babaraha hal. Nuka hiji, ngeisolasi diri atau cing lima. Hal iya, anu paling efektif bikin mutuskan mata rantai kapapana virus corona. Lantaran urang teu interaksi jeung jalma liang. Nuka dua, rutin ngawasuh panangan nganggo sabun cucai anu ngalir. Lantaran virus bakal leungit saatos ngawasuh panangan nganggo sabun. Nuka tilu, kupangi batuk atau bersin kudu nganggo masker. Supados teu nularkeun virus ka jalma liang. Nuka opat, ngajaga jarak. Boh jeung kaluarga, boh jeung bebaturan atau rerencangan, boh jeung jalma liana, minimal 1 meter. Dina basa Inggris mah, cara ieu sok disebut social distancing. Nu kalima, ngahindar di tempat anu rame. Nu kagenep, moe maneh kurang leuwih 15 menit unggal poe. Nu katujuh, istirahat nu cukup jeung ngadahar ka daharan anu ngandung gizi. Supados imun awak kurang teh kudu kuat ngalawan virus eta. Tah kituna urang kudu nurutkeun kana anjuran pamarintah. Lantaran usaha pamarintah moal aya hasilna lamun urang teu nurutkeun kana anjuran pamarintah eta. Sabab urang teu bisa ngabedakeun mana anu kapapar virus corona, mana anu teu kapapar virus corona. Mung sakitu ku anu tiasa didugikeun ku simkuring hatunuhun katadayana anu tos nyempetkeun waktosna kanggo ngaregetkeun sareng ngadangukeun biantara kuring. Hapunten bilih aya salepatan kalimat sareng kecap hatunuhun san atosna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.